hancurnya hidupku karena bujuk rayumu. Gelapnya duniaku atas perbuatanmu. Dicarekan laklak dasar dijejelek bebeakan rumah sa Asep dihina. Wajar mun Malik tersuka, Asep manusia biasa, boga hati, boga rasa, sanajan hirup sangsara, harga diri mah utama, jungkir balik, berang, beting, mecut akal, jeung pikiran, mudah dunia, tetap palang, tinekana, Asep jadi jutawan. Nani nya di teras ieu deui. Apa nani mana ni dadakan meni blak-blakan doa Asep menang nani aya ku pika sebelum. Lamun maneh rek ngabanding-bandingkeun saing-saingkeun nya pasti ele. Langit masih ada langit. Jangan angkuh. Keangkuhan menghilangkan kewaspadaan.